Vidio kelas genap B absen 7. Ayana abdi bade yang adamel kadaharan tradisional khas Jawa Barat nyaeta cilok. Bahan-bahannya nyaeta tipung tarigu saparapat, tipung tapioka saparapat, 2 saset raipo, daun bawang nudes diiris, sareng bawang bodas nudes diulek, sareng uyah. Cara ngadamelna nyaeta bebetkeun tipung tarigu. Tepung tapioka. Daun bawang. Cantos ieu lebetkeun cai panas, peras diaduk sampai merata. Cantos adonan merata seperti ieu, bentuk bulat-bulat seperti ieu. Terus adonan bulat-bulat seperti ini masukkan karena cair panas lu guys kagak golak. Santos cilok asak. Parman kompornya ras lebetkan karena oil karena marhok ketawa wadah santos cilok iya mateng cilok iya siap dimakan. Ayo orang lestarikan makanan khas tradisional Jawa Barat nyata cilok atau nuhun.